Kunaon keur heubeul akang daek ka Nyai? Terus hayang jawab jujur apa hayang jawab bolopok bae? Jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta. Sajujurna mah akang baheula nya ngawin Nyai. Teu lope-lope amat eta kana Nyai. Engku berhubung Nyai boga pakaya. Terus akang ngawin Nyai kunaon? Nyai geus apal meureun jawabanna geus kolot, geus liat. Jadi sabenerna mah akang teu cinta ka Nyai? Akang ngawin Nyai ngan hayang hartana doang, heueuh. Nya teh nyaho. Nyai kan boga sawah lega nya hektaran nya. Terus kebon lah puguh. Berarti kan lamun Nyai koit pan lamun Nyai paeh pan eta harta pan milik akang. Akang tega amat sih kada Nyai. Sugan Nyai mah akang eta bener-bener. Horeng sarua bae doang lalaki nu sejenna. Masuk nyaro-nyarokeun akang lalaki nu lain. Akang mah lalaki nu pangkasepna sajagat raya dunia ieu. Godzilla mah naonan. Kasep ge percuma tama boga hate belang doang orai kadut. Orai kadut belang. Orai akang tan belang mah.